Eh, Rok. Mana wae sia? Teu manggih kamari. Biasa, Bob. Di mah wae aing. Nah, sorangan sia mah. Cuaca hujan wae, Bob. Oh sih, hujan wae nya nya. Nya meureun sia kamari jeung batu es. Jeung batu es. Heeh. Eh, semarin pulungan batu es na jual ke tong cendol. Heuh, Bob. Bener sih, Bob. Tak kepikiran aing, Bob. Ngomong-ngomong, mereka mana sih ya? Muludan aing, Rok. Muludan, Bob. Emang aya bulan naon gitu? Ai sia, Rok. Bulan bolon teuing. Tempo bulan ku sia aing make kolor ye. Kira aku muludan make kolor aing. Aja ke mana ya sia? Ngopi aing. Dit sirah aing kan ngopi mah ye. Ngopi. Terus buka tuh gitu sia, Bobi. Gabah sia. Ye. Tuh, aing. Tah. Ya, nyoneng anak sultan lah ini. Widih. Gua duit nang di mana sia tak? Geus ulah hayang nyaho deh. Aing menang duit di mana? Ilu mall sia. Ilu lah sia mah. Kira aku aing nok rezeki. Ayo. Geus mau naik ilu masa gendong aing aja na. Eh, hei, mau aing ah. Geus embung mah balik ke ditu sia. Hah. Harus dah. Gitu sia. Ayo. Jarang-jarang sih Rok, ngagandong anak sultan. Sama anak sultan Bob, nak kebo sih mah. Tuh si Siti, wean kok aja. Iya, boy. Kenaon sia, Mang? Ieu teh yeuh, bantuan aing. Duit aing tagak sia mah. Serius sia, bara duit kitu? 7.000 salembar. Asik, mun kapanggih aing minta goceng ya. Heeh sia ih, bohong. Kuya batok sia kendor. Sorry teh, kalepasan aing. Kalepasan, kalepasan sia nya ada bau muncang buruk gitu nah. Awas sia mun kapanggih disikat ku aing ka beungeut. Sia lantas kendor. Eh, itu si Ipong keun ku aing. Ayo si Ipong beunang ku aing sia. Maksud sia naon kamari aing dibalangkeun. Lagian sia ku aing titah mantuan malah ngagebugan. Eh, pan ku aing geus digebugan sia mah teu nyawa berterima kasih ka aing. Astagfirullah, imah kamu darah tinggi aing yang geus aing minta hampura. Aing teh pura-pura pong ikhlas sama ikhlas. Minta hampura, minta hampura, lain pura-pura diparabkeun kena tongos ku aing. Ya malah minta hampura ka aing kalah nyebut tong. Ih, sanu nyebut dongo gua. Lah, salah kuliling sia mah. Aduh, siapa kokong, kokong. Sanu nyebut dongo buah ih. Beuh. Mantap, Bob. Buset. Aing nu meulina can nguyup. Can nguyup ti heula. Eh sia Bobi, pabatat eh jeung bawa terang oge sia. Asia Rok. Hitut mah teh bebeja. Imah hitut nyeri petai rupana. Bau kieu ih. Sorry Bob. Nanti kuat Bob, nah Bob, aing balik nya. Tang modal aing. Ih, balina seuling mau bujur. Ih, konten kecen beres, saya modal. Lu amat engah, ngopi sorangan ngeunah. Ah. Syahdu, syahdu. Oh, sama aku nah lompatan kolot-kolot. Capek engkong. Geus ngajailan si Siti. Udah kunti. Kira aku panas poe kiai kunti. Kunti segala dibawa sia mah. Edan. Geus aing buka duit 10.000 yeuh. Pameulikeun es. Oke, siap Mang. Hihi, karena duit teh sia nyambung. Awas sia salah deui. Di blender sia ku aing teh biwir. Aing bete sorangan wae. Ah, nyanyi. Cek batur mah kuring teh budak jalanan. Eh, Jore, kemana sih ya? Ini betulan aing gede ngopi ya. Sorry, aing tara ngopi, aing biasa nete. Olahraga amat sih ya. Beneran ya ngomong kopi ya? Bohong aing ah, besi hidung ku sia. Ih, kalau ngaledek sudah tunggal pun sia. Oh, naik ngopi. Eh, rek ka mana sia utang ucing? Buru-buru aing teh. Heuh, rek buru-buru rek ka mana? Eh, bejana teh keur buru-buru dong sia ih. Sia nu dongo, puguh aing nanya, sia rek ka mana? Mutas sia ih, iya aing keur make calana. Rek ka mana? Rek ka mana? Kokong, lain make calana. Eh, bener-bener pecak sia Siti, berobat sia. Idi, idi, kalau nita aing berobat sia tan kudu berobat mah kokong. Nyawa aing ah, tak buru-buru aing tuh. Tak meuli pempes ku Iwan Kendor. Meuli pempes si Iwan Kendor. Wah, geus elor eta mah budak teh. Wah, itu iyo calon pamajikan aing. Neng Siti. Ketombe datang rek naon sia ka dieu? Kamari ka mana sia Neng? Aing geus naik tangkal jambu teu nyekelan. Wah, pira aku make naon sia naik? Make huntu dikaitin kana dahan. Buset, make huntu. Pantesan lutut sia meuni bopak. Haju rek naon sia ka dieu? Pancek sia, lamun aing naik tanpa nyekelan, sia jadi kabogoh aing. Iya, nya aing salah ngomong. Tapi lumayan lah manfaatkeun ku ieu bocil loba duitna. Ji, kok sia mah kumat kamu sih? Jadi tuh orang bokinan. Kadang heula sia mah bokinan-bokinan wae, boga duit bara kitu sia. Ih, sia mah duit deui, duit deui. Yo aing boga 20.000 tapi aing nyium sia. Buset, sia boga duit 20.000 gak aing nyium aing. Geus ka dieu. Sik, aing nyium euy. Aduh, aing kumaha nya. Ti, keur naon sia? Wah, kebeneran sia tulungan aing, Pong. Tulungan, tulungan naon? Terus ieu kunaon budak meuni manyun ge kos bujari kasatan. Pong, ieu budak keur nyium aing. Buset, ieu budak cabon geus Ti. Sakali we mabur urusan aing ieu mah. Oke, Pong, nuhun ya. Gawean tuh aing mah budak. Ciko sungut sia basum sih Neng. Ampuan ku sia tah kelek onta. Cuy, hente sia Pong, pantesan bau tau cok. Lagian sia otak mesum. Gandeng sia lah, kemana sih Siti? Tuh, adi tuh mabur. Kampret gangan duit aing geus dibawa, aing geus seneng dek nyium. Kakrek bae awak nu aing cium. Mangkana sia insaf. Gandeng sia duh, diduruk aing ka bibir. Cil, cil. Dek wae sadigawean si Siti. Rok. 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 Naon sih sia? Sia keur geus beresan sia modalna. Can aing, Bob. Hah? Piling deui aing. Naon sia? Mampet sia mah kumaha ieu aing? Ih, aing ge aing modal sia mah ieu. Modal aing tuh. Ih, sama aing can beres ubi. Aing di mah aing ngantri soalna sia mah. Ih, Kumaha ya? aing can beres sama ubi. Aing geus dah. Aing tapi aing heula nya, Bob. Eh, ning kieu sia ngerok abe adil nya. Sekali keluar ewang weh. Aing sekali keluar yo. Set tah. Karena gantian sia Juna. Kemun sia keluar sekali ya. Juga gantian deui kitu. Siling. Ih, geri aing sia. Aing tadi deh. Sia, ayo. Geus ayo. Atuh. Sia ada naon sia? Padahal kangkung dia. Ih, atuh aing modalna sama ke hejo di kos kangkung. Eh, kajeun dah. Aing mah modal aing yuk. Ini dong lila amat sih. Teh apa nih mah budak ieu? Iwan Kendor jeung naon nya meuli pempes. Pekser panas. Ini duitnya amat ya paling balikeun pempes. Yang kantongan paling ah. Pempes iya loba di tempat sampah ge. Tah, ieu pempes ya geuning. Ih, bagus keneh. Ini bawa paling ah. Eh, tuh iya si Kokong tuh. Kong, mana Kong? Mana Kong? Ausengnya. Ah, mang gerak paket ah. Nah, ini mah pempes. Bagus keneh, mang karena kabuka plastikna doang ieu. Beungeut sia bagus keneh, aing nitah meuli es lain pempes dongo. Ai sia kumaha sih Mang, tadi cenah pempes cenah kacap bango. Ya Allah Gusti, sia kokong ku dongo-dongo teuing, sia kokong. Mau sakali itu sorangan. Aing. Ya Allah Gusti, mangkaning duit ngan sakitu-kituna aing. Siapa Mang kalah mewek leutik teuing lain pempesna. Nah, eta pempes nang dina tempat sampah sama. Bodoh amat. Akan ku sia taompol orok. Udang, seteh woi. Molor wae. Udang. Ayo Paran. Ayo N X X aing. Action. Sungut, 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 sungut. Ya, action. Aing kokong ngangkat dingin aing kok deui. Action. Oke, siap Mang. Ih, kena duit we nyambung sia. Awas sia salah deui. Nah.